Anjir, udah gue bahas ya. Jembar aja. Astagfirullahaladzim, setengah 12. Wah, Jumaah ini nanti Jumaahan. Ya mah kedemani lah yuk. Eces, kapan balik Jumaahan tuh ngopi? Kita mencari kopi dulu kasih siap. Yap. Ya. Juga tuh ngopi gini kan anaknya. Itu nyata. Balik Jumaahan teh. Teh eces. Nyata ya teh kurang eces ya tuh balik Jumaahan tuh ngopi teh. Halo, kapurangan ini mah euy. Angan ini mas pasti ya. Nyampur lah barudak ah. Barudak ini cahnya oi. Tuh, kepurangan ini ya. Wah, ini nyata kan itu dengan merek minta kopi ya itu 15. Tapi cahaya panas sama boganya. Loba tuh, cahaya panas nama mangan kopi nah hungkul nah wah ya teh. Oh, nyata ini ah. Cuma teman mana buka kopi orang itu bau itu buka kopi hiji acan di matanya tebeak. Nyata orangnya tadi ke keratak tuh mang hiji acan yang ngopi teh ada nganyum ke warung pan era itu pajo kakaknya rantai sakit tuh ngeseberang kioge ngajar rumahan sugan ya hara rasim gitu hara reces aing balik jumahan tuh ngopi teh nyata ayo atuh itu ya ajar rumahan mau jumahan naon aing mana liur sih mau ngecam sabaraha yuk. Ah, kaburukan ini udah can bedug iya. Kaburukan aku mah babal tinggal ya tuh nggak setengah dua mana mah tuh hidung. Batu mangus ke mana ada ima? Ayo karek nyamper naik jumahan. Batu mangus ke mana nangus ke karbon doi urang begitu. Nah, ada di urang karek setengah 12. Karek setengah 12 nah, sih mengaco merenan jam na. Ah iya merenan ngaco mah. Tuh nggak setengah dua ada dia mah. Atuh merenan urang kaberangan ya. Ya waktu musim mah aneh tuh kemana wae tadi? Kasarean yang kerek hudang. Berarti ke stilu jumaah aja ntu jumaah aja ayeuna. Waktu udah molor temen sok teran ningali waktu. Batur mung setengah doang sih kamarana. Kerek nyampur teh hidang. Lain panjam na diurang mah. Ari panjang jam teh bener ya teteh. Otong sok gadang wae atuh mah nya wayah kiwari kerek hudang molor dia tuh ampunnya teh ah. Aduh aing. Mana istilu ke jumaah tuh jumaahan tadi ah? Mangkali sih ya, mana istilu kali jumaahan mah? Urang pernah ngadenge, lamun cenah jelema lalaki ningakeun jumaahan selama tilu kali berturut-turut bakal jadi bagong hideung. Mana apa bagong hideung? Bagong nu dileuweung ieu amit amit aing. Oh nyayat. Heeh bener. Urang pernah ngadenge cek adengan, nanteuing aja kan mana-mana mah. Nya heeh atuh sia mah jadi bagong hideungnya. Heeh bener. Siatnya hewan pernah ngadengin. Pokoknya malah laki, lama henti jumaahan tilu kali berturut-turut, itu bakal jadi bagong hideung di. Salarian lagi. Terus atau orang kumaha? Enyak kumaha? Nangis tilu kali mana sekedeng di gaya mana jadi bagong hideung ih mit amit. Tangkena tengket kia tadi sadar tak? Bari di sadar nih. Bakal gitu cek siat gitu. Ih amit amit sih lagi ngetar raya. Terus bagong kumaha tuh? Tulungan orang. Enyak kumaha? Tidak orang itu bisa nulungan liatnya. Orang itu bari bisa nulungan dah. Tama urusan mana jeng pangeran itu mah. Nah itu mana mak kita jumaan selama tilu kali berturut-turut. Ih, mung aing masian. Mung aing deket nawi jeung bagong hideung ih. Tihara rayang. Ya tulungan atuh kumaha urang? Teuing atuh da urang eta bisa nulungan. Oh, tapi kieu nu. Naon? Urang pernah ngadenge cenah. Ecek ajengan teh ajengan di mana poho deui pokona mah. Eta bisa bisa teu jadi bagong hideung. Kan mah teh kudu sadakoh. Geus sadakoh naon pan duitna geus teu boga meureun urang mah. Oh, nya wayahna we. Kudu kumaha tapi da kitu teh mah sadakohna geringan ieu mah. Sadako naon we lamun maneh cenah henteu salat Jumat tilu kali lamun mung jadi bagong hideung maneh neangan jelema anu butuhkeun ngopi jeung udud kitu pokna cek ajengan teh tah ayeuna urang pan di dieu tengah ngaropi jeung siat niatnya kopi udud tadi tah ayeuna pang meulikeun kopi jeung udud insyaallah maneh mau jadi bagong hideung aslina urang mah nya yat heuh bener teu bener aslina
Oke, atuh dorong mah teu boga duit urang nganyuk heula. Ari bener mah. Heeh, njuk beureun ngan heula. Oke, urang nganyuk heula. Kopi jeung urut. Mah eta mah urang mah terserah bisi bisi mane mung jadi bagong hideung eta mah sok laksanakeun. Heeh, kan bae urang nganyuk heula dibanding jadi imah. Nyaho atuh daripada jadi bagong hideung ih si. Mun nganyuk heula da beuli mah teu boga duit. Heeh, burukeun. Bisi jadi bagong hideung. Ah, kumaha we usaha mah lah. Penting urang bisa ngopi jeung urut. Siapkan ya kopi nak cuma. Nih, kopi nak termos nampak kopi nak mana? Oh, tengah tengah cuaca cuaca termos saya. Pada cuaca lah ini termos nak. Dua pun. Tinggal nuan kopi nak pan? Eh, cia sih kima? Sian tu dok kuring hari jadi bagong hidung mah. Emong mending kena berkorban. Jo. Nen pan? Jo. Main teh lah udut lah cung kopi jo. Oh siap bang. Gajol buruk kok. Wah imah. Pokoknya mah pucuk dicinta ulang pun tiba. Mana itu mesti kuat aing hayang ngopi ya. Jol nuhun jol. Ha sami mang. Tuh nih tuh tuh tuh. Ngingki gede. Eces sih, geus datang kopi nama. Mana? Iya baik. Oh baik tuh udah. Penting udah jeng kopi tuh. Ya tuh. Orang tuh bisa ngopi jeng udah nama ya. Lah. Mana kita ngapain orang? Pokoknya mah aman mau mau jadi bagong hidung. Ayo nama depan ngesodako mana? Kira tuh orang nyawat lah gelas nak. Cek sih jika nang ngopi ya nama. Besok berenang orang ngopi lah. Untung atuh orang bisa sidakohnya. Ya oh atuh udah. Dalam untuk itu mah bisa jadi bagong hideung. Heeh. Lihat mentah hiji. Eh, atuh panaon ge sodakoh nek dicokot deui nek pentah deui mah. Emang ulah. Ulah atuh hayang jadi bagong hideung sepotong ka tukangna. Nya oh atuh sih mah ulah mah nya aya sodakoh dipentah deui. Emangnya sodakoh nek dipentah deui. Ulah pamali eta. Itu cek sia teh bisa jadi bagong hidung sapuatong. Ngus eh sadaka mah ngus tong dibikeun deui. Ya urang jadi mah ngopi. Ah mo entok tuh tempokeun we. Eh, kudu rada di testing mah ya. Aduh nikmat gusti. Coba nu dewekeun. Bismillahirrahmanirrahim ya. Ladang sodakoh mesin jadi bagong hideung. Kayak lo ngebeladang ke eces pisan yang mesti bener kopi mahal berarti cumahan deh. Mang Bernard. Nanjur. Mana gara bayar? Nu tadi udut jeung kopi. Saha nu nyokot udut jeung kopi? Pan tadi beurang mang nu nyokot kopi jeung rokok di teh Mang Bernard. Saha nu nitah nyokot udut jeung kopi teh? Tadi mang nu ka dieu nyokot kopi jeung rokok di teh Mang Bernard. Kela coba ijul bayangan heula. Imang. Oh, tapi oke yo nu mayar si Barnet cenah sorenya. Oh heeh. Oke nitah ka urang sore. Tah kitu mang ngomongna teh. Ah bedegong sisan nu mah jual ngaran urang. Ah. Bae dah.